Oh, kalau dunia itu kenal ker ibadah. Ama kalau kau jin nawa insa illa liyabudun. Jalan nak diciptakan kalau teh bahan ibadah. Nanti sabab orang kawin teu apa ilmu na teu. Ang kudu nama pas orang kawin teh leuwih getol ngaji, leuwih getol salat na. Malahan jalma anu salat bari geus kawin sarokaata moal ka udag ku jelema anu can kawin 70 rakaat. Ya. Ganjaran anak abdi can kawin moal bisa mudag ganjaran jelema anu geus kawin sarokaat. Misalkan eta mah karek sarokaat tah moal ka udag ku 70 rakaat. Eta ngeunahna anu geus kawin teh ganjaranna gede. Man, ujianna na leuwih gede deui. Hiji ku padaratan. Dua, bahayana pertikahan teh hiji upadaratan. Anu kadua, kurang kasabaran. Rata-rata lamun geus kawin sok rada amek. Salaki ngamak ka pamajikan. Pamajikan ngamak ka salaki. Ieu bahayana pertikahan teh. Hari keur bobogohan mah nya keur bobogohan dina SMS dina WA. Misalkan ayeuna subuh-subuh keneh ya. Karek ke 4:30 jam 4. Udang 3:30 buru-buru ka WC mandi, tasin katangkeun ku ka bogong. Pangheulana 3:30 mandi, buru-buru budak ngurang. Mandi beber ganggaganteng dangdan ulah. Make jas, make dasi. Sung ngawea gurungkeun kota. Yo assalamualaikum beb, gitu. Terus gugah teu acan. Naon? Teu kareu bobogohan mah. Tempo mah geus kawin. Ya? Sapoe dua poe masih kene ditanggung pamajikan teh. Sakeulah lamun ini cuma majikan bareng panganten anyar. Ya itu setan. Di mana ayeuna? Kurang anu anyar kawin. Ini cuma majikan bareng ditanggeuy bolong teh. Sakalian katinggaleun. Aa antosan mangga neng di antosan ku Aa. Sakalian itu teh cuma majikan. Namanya kawin kan. Bu, dari cabak. Ibu salah kita namanya kawin teh. Punten ah teu kakemot. Kumaha cing salah kina amanya kawin anu saking bogoh. Teh cawi yo teh teh mah ceungit. Saking naon? Tempo mah geus bogoh 3 bulan buka budak hiji 2 til 4 idenya mulai. Salah ki ngambek ka majikan. Awas ge ngambek ka salah ki. Sakali sawi teh sakali lamun ini tanah ge. Salah kina pamajikanna ngoyot. Salkina tangunas ayo tuh majikan cik salkina teh boyot ya sa cik salkina tuh majikan aku mah oh si timus tunjung asaya atuh kan sekiri amok teh da etak di dawukeun bahaya na pertikahan teh hiji lupa daratan poho anak ibadah dua gede ambek kurang kasabaran tak tegampang juga kawin hese. Ayo, ngaju untuk sholat. Kita kilas.